Tangkap. Alhamdulillah Polsek Sepatan geus nangkep Nabi. Luar biasa kan polisi itu. Lamun polisi bisa nangkep Nabi, pahara jasa mah tuh. Alhamdulillah hari Rabu dibawa. Ah, geus eueuh deui Nabi ku ari mah ieu nya sanggeusna ditangkep eta. Mudah-mudahan, mudah-mudahan Tangerang aman. Tina nabi-nabi palsu aman, tina wali-wali palsu aman, tina pemerintah-pemerintah palsu deh sarua bae. Kiai nu palsu mudah-mudahan urang diamankeun, oge ti lurah-lurah palsu mudah-mudahan aman, ti camat-camat palsu mudah-mudahan aman, sebab nu ambalayah palsu malulu, polisi nu palsu mudah-mudahan diamankeun. Lah cak ulang mah urang ngadoa bae nu palsu mah sing tereh paeh batunya. Ah sia diaminan camat awas ya. Sial teh uci cenah. Sia nu sial bogo. Nu jelas mah nu jelas urang mudah-mudahan bisa tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Teh ka santrina, teh kiaina, teh pejabatna, yuk urang babarengan tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran nyaritakeun tobat BG hese, aya tobat tina dosa, ieu potongan nu karari ieu. Ieu mah tobatna tina dosa ieu lantaran awam, aya tobat tina goplah, ieu lah jelema anu geus berhakikat. Tah lamun urang nyaritakeun syariat tadi ku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, urang sering dibaca unggal poe. Polisi, camat, bupati, nya santri, pedagang diondang ngariung. Taruhlah diatut lah. Dibere duit sabaraha duit garah. Ngaku atuh sia. Heran aing mah derek ngaraku. Ngariung, ngariung, carita ngariung bae urang mah ieu. Ya pagawean urang ngariung bae bener teh. Begitu Al-Fatihah cek kiaina, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu ka Gusti wungkul abi ibadah. Polisi anu henteu ibadah terus nyana maca iyyaka na'budu, polisi munafik. Bener teh? Lurah anu maca iyyaka na'budu, lurahna henteu salat, berarti munafik. Bupati begitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu, nyana teu ibadah berarti bupati. Presiden iyyaka na'budu tapi nyana teu ibadah, presiden lain munafik, bapak munafik, mbah munafik. Pokokna mah maca iyyaka na'budu tapi teu ibadah diancam ku Gusti Allah, teu di dunia di akhirat dikerebekeun di neraka. Lantaran nyana maca iyyaka na'budu padahal teu ibadah. Tah, nu mantek cek masyarakat atuh aing mah moal ibadah bae moal maca iyyaka na'budu. Tanggung ka neraka burung.